Mama nyeri hate kamari si Abah. Nyeri hate kamari ku si Abah, Mama. Mak kehe, Mama. Kehe ka si Abah. Pan ngadua wae geuning si Abah mah. Wah, orang tangankeun nu rada mencrang banget lah. Nah lah. Sukana mah magelis keneh ieu. Nya. Aing mah karunya mak aing di nyeri wae ku si Abah. Ku aing dikenalkeun gitu ke baturannya, ku aing ditipu lah. Jadi daripada mak aing sedih wae. Sinana ku aing ditelepon coba. Nak. Aing di mana? Hah? Oke, aing kadinya perlu sia hayang awelin ku aing kenalkeun tenang. Ieu mah gagal pokona mah. Nya aing kadinya tuh. Nah, wae. Keur naon? Cager. Biasa. Wih. Siap. Ini vi obrolan nih teh. Tadi telepon teh. Siapa yang hari Ben? Hah? Selesai lah. Aing dulu kenalan si Arek mah. Das kudu itu. Mau bahalin sih teh. Serius beneran teh. Aku sama apa tuh? Aing kan minta fotona, minta langsung pagihan jeung sia Arek mah. Bodinya mah body. Bodi nama set lah pokoknya mah gitu. Serius aing mah tuh. Aing pernah banget. Modal sia. Beneran serius ya karunya aing mah kasia jomblo wae. Kieu deui. Tipu. Coba nempong ke kirimkan lah nomornya. Mending kan langsung aing panggihan ci aing mah. Emang kurang mana? Mainna mun kesorangan di mana? Karunya teh mana di nyeri wae kamari karakannya di selingkuhan manehna. Oh ya? Heeh. Tapi sih emang lagi aing cocok wae sih di kamar ge. Heeh, biasa bembaraha cobain teh. Ayo panggihan we. Kadang heuh nya. Aduh, mana itu Len? iya di plan dinya. Ini mana? Di jero kan ini mana? Sia mah. Mak tayeu anu bari dikenakeun teh. Siapan heuh? Si cek goblok. Heeh. Iya mah boron dong. Aduh. Ayo. Mak bogoh teu? Pet bogoh teu? Ripu sih mah. Tapi kajian lah mak. Hayu lah. Pada nyeri. Ya pokoknya mah hayu mah disikat lah. Sikat hantem udah beri mah ya bonusan lah.